Bray, supaya hirup leuwih ngagebray kerbekel hirup urang jeung pamajikan supaya leuwih satia urang ka pamajikan sing paham kana kaidah fikih ieu. Tarkul mutahaqqiqi li ajli mutawahhimi mamnu. Ninggalkeun perkara nu pasti pikeun perkara nu teu pasti teh dilarang. Nah, kunaon? Sabab mata nganyarikeun hate. Nu pasti-pasti we. Nu geus aya ieu pamajikan urang. Ulah erek neangan nu teu pasti-pasti. Geus we nu aya. Itu supaya urang leuwih harmonis. Tarkul mutahaqqiqi li ajli mutawahhimi mamnu. Ulah rek sakali-kali ninggalkeun anu pasti. Erek bidang naon wae eta bray. Supaya hirup leuwih ngagebray. Gebraykeun.